Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkeun nami sim abdi Destiana Nurfadila ti kelas 10 CTKJ. Bade nyandakeun lagu Kawi Sunda anu judulna Manuk Dadali. Wilujeng nyakseni. Mesat ngapung luhur jauh di awang-awang, meber kenjang-jangna bangun taya karingrang, suku naranggoas rejeng pamatuk nangeluh, ngapak mega barihi bernatarik nyuruh. Saha anu bisa nyusul kana tandangna, gendang jeung partentang taya bandinganana, dipika gimir dipika serap ku sasama, taya karempang kasieun leber wawanena. Manuk dadali, manuk penggagahna, perlambang sakti Indonesia Jaya. Manuk dadali, pangka koncarana, resep ngahiji, ruku sakabehna hirup sauyunan tara pahiri-hiri, silih pikanya teu inggis belapati. Manuk dadali ngandung silokasi natria, keur sakumaha bangsa di negara Indonesia. Sakitu wae nu kusim kuring dipika hatur, hapunten bila aya kalepatan, hapunten oge tadi aya suara motor ya. Sakitu wae nu kusim kuring tiasa ditampilkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.